Nuju tanggal 7 likur, bulan Rajab nu kacatur. Nurut kaul anu masyhur, Kangjeng Nabi teh disaur. Di papaku malaikat nyandak buruk nu kasebat. Lempang na teh cara kilat, tungganganeun Nabi angkat. Di Mekah ka Baitul Maqdis tengang golami antawis. Ku jalma henteu katawis, kersana Gusti nu wecis. Di Baitul Maqdis terasna, naik na tangga kancana. Mi'raj tea kasebatna ka langit Nabi sumpingna. 7 langit sadayana jeung aras nu pangluhurna. Di sumpingan sadayana katut surga narakana. Kangjeng Nabi ditimbalan ku Gusti nu sifat Rahman. Anjeuna kudu netepan salat muji ka Pangeran. Kabeh jalma anu iman sami pada kewajiban. Salat nu 5 giliran henteu meunang dikurangan. Salat eta minangkana dina agama tihangna. Jalma nu luput salatna nyata rubuh agama.